Nah, sahabat semua, ini kemukus yang ditanam di pohon mahoni. Seharusnya Kang di tempat Kang mahoninya. Nah, bagus oke Kang nama mahoni. Ah, mahoni. Sering Kang di daerah Manonjaya nuka abi teh. Nusa Amang demo. Aya urang Manonjaya Kang Aceng. Nami nate Kang Aceng. Anu ka dieu teh. Yey. Nah. Sahabat semua, kebetulan hari ini ada tamu ya dari Salopa ya Kang ya? Iya, Salopa. Ngobrolna Sundawanya Kang ya? Sunda, ada orang Sunda. Ah, ieu teh Kang Rinu teh di tempat Kang geus seueur nya Kang ya? Aya gitu lah. Aya. Ketimbang aya. Nah, upami dibandingkan kumaha Kang jenisna sami wae di tempat Kang sareng di dia. Aya perbedaan gitu, Pak. Beda bentena kumaha tah? Ari itu mahnya rada aralit, ieu mah arageung. Oh, mohon. Dina panjangna benten gitu panjangna. Mohon. Kantenan ieu, Pak, upami nuju berbuah mah. Wah. Janten buahna maksudna. Ah, ieu nama mahoni, Pak. Kamari mah tahun kamari mah teu leubeut pisan, aya nama daun oge aya perbentengan ieu teh. Dina daun ieu. Itu mah daunna rada mohon. Lencot gitu nya. Ieu mah hampir rada lebar bulu. Rada lebar nya, Kang. Takang satu acan urang jalan-jalannya kalebet dupi wasta Kang. Sareng saya ieu, Kang. Wasta Kang jenengan Bapak Aceng. Bapak Aceng kok kaleresan Pak Aceng? Pak Aceng. Pak Aceng anu urang Manonjaya Aceng kaleresan deui. Ayeuna dupi ieu. Tadi. Yang tadi. Oh, ah ieu mah petani milenial. Tah Kang ieu teh rata-rata ditanam nate dina tangkal Ki Hujan. Kang sambil jalan Kang. Lah. Oh. Jadi ieu mah kan tadina teh seueur taneman anu sanesnya aya kalapa, aya mangu. Nah, jadi satu sisi memang bagus jang pelindung oge gitu tah. Pas keur musim kemarau mah ieu teh kuat bertahan. Ya. Tapi pas musim kemukusna berbunga mah memang sebaiknya rada di tutuhan lah. Yeuna dahan-dahan anu menutupi yeuna tajarna. Di ditu Kang di Salopa seseureuna dina tangkal naon Kang? Ah, ieu mah laluhur. Laluhur. Nakadu, nalimus. Oh, ieu ge aya naon nakadu. Dina kaayaanana taneuh kitu teh. Mohon. Dina mahoni dina. Ah, sapertos di dieu we panginten. Gitu. Mohon, aya nu dina kadu di dieu ge. Moga abi teh sok nembongkeun gambar teh di dieu we Kang da anu betah, ieu anu betah ngaliwat. Iya. Padahal mah ieu masih luas, Pak. Ieu sa hektar di langkung lahanna ieu teh. Pami kalebet mah langkung sarae, aya nu dina tangkal picung oge dilebet. Mung ieu memang raos wae pada sisi jalan. Tah itu kagunganana itu tuh. Kang Adar. Paradak daunan.
Mengenai tawar dewan ciamis tetep berbeda sini mengalih daun kita usaha oke tinasiki oh tinasiki nya rupa-rupa tinasiki masuk jadi kemang tadi model bibitnya oke nah.